Kamari urang disawernya. Anu mana? Eta nu kawin urang kamari geringan. Sia mah pohon. Eh Jang, cager euy. Saya ah ieu MC. Lilu Jang ah, mugia sama wa. Hay nu nuhun Jang, nuhun. Sami-sami, sami-sami. Mangga atuh nyangakeun baraya video sawerna hajat anar taker. Mangga nyangakeun. Ur awur. Biasa di awur awur. Ningakeun ka sadayana saurna ieu panganten pria pada atraksi cina etang-etang pakaulan bangga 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 ah tulang katincak tulang katincak lo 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 ah alah mana keprok keprok